Mang Ujeng, sini nih tentunya ahen. Arek itu pais lauk tengah gehan kasih aki. Tudak kehel mang ente, sini nih tentunya ahen. Geus heueuh pisan teu mere sosono. Susah jeung senang pas selang. Ah. Leres mah adang eta teh. Paingan ceuk si kabayan kumaha ceurik jeung seuri. Eta bener pisan mah adang. Kamari urang meunang ka nyeri pisang. Tarang ti dagor kana lomari. Atuh kudu hati-hati oge atuh. Ayeuna urang bisa seuri. Kumaha kitu? Sapa bisa ngiluan deui pasang giri. Tah eta. Mudah-mudahan mudah-mudahan anu jadi lulugu tujuan. Ngaraksa ngariksa jeung ngamumule seni Sunda. Mudah-mudahan akatipi teh sanaos jeung seueur tugas teh cing aya di kasuksesan kalayan hasil nanyu gemak. Abang kieu Mang Adang, akatipi ngahiji ngawangun seni jeung budaya Jawa Barat. Kitu. Jadi minangka nama urang teh kudu sapapait sama manis sapaham sapaham sapamaksadan. Ngarojong ngaronjang atawa napi supaya seni Sunda teh ageung wibawa jeung komarana. Lah geus katawis ayeuna oge putra-putri jeung uyug tingalikeun itu grup-grup we ayeuna mah nitepikeun hebat. Hebat. Aya nu mandiri. Mandiri sagala rupa malahan abdi oge apan ayeuna mah. Kumaha? Sakio gararanteng. Hei, ganteng kan? Ganteng. Ngenalkan hula atuh. Sok atuh ngenalkan. Saudara-saudari. Eh? Yang duduk, yang berdiri. Yeah. Yang di kanan, yang di kiri. Oke. Okay. Yang bergabung, yang menyendiri. Sebelum acara ini dimulai atau diakhiri, izinkanlah kami memperkenalkan diri. Nama saya Adang Beno bin Mukri Rasa Strawberry. Biasaan itu Mang Adang, kalajengna Mang Adang. Lahir di bulan Januari, pendidikan SD Cikutri Taman Safari. Cita-cita mau jadi Bapak Menteri, tapi akhirnya di Lodok Meri.
tapi patut disyukuri karena hidup bisa mendiri, rukun suami istri, jauh dari penyakit amuba, bisilan dan setantri, setruk jantung dan beri-beri. Baiklah, saya akan mencoba menyanyikan sebuah lagu yang ujung nyari. Namun sebelumnya mohon maaf atas kelalaian yang tidak disadari. Maklum, manusia tidak luput dari kelemahan dan lupa. Napa dari itu saya I'm sorry. Mangkukna sanggeusna poe kamari. Uring seuri nampa duit ladang meri. Init ka pasar waktu janari, rek ngaborong kue getuk lindri. Kuda kodok kana kuring leuti seuri, arek numpang sakalian bagja diri. Aduh, sakan tenan ngalamar Nyi Fitri, incuna Aqisah Huri. Udah kodok kana saku kanan kiri, duit eueuh meureun leungit ti kamari. Gagabah atuh, balik deui kamana, pang gancang setengah lari. Aduh, datang ka imah kuring leuwih nyeri. Kumaha pamajikan modar katinggal ngelomari. Madam da urang hampura atuh cenaos berjeung aya nagri teh keur meunang ngageri ku ayana naon musibah hampir teh siap hari urang doakeun ku urang mudah-mudahan nagri teh cing engal walagri pulih deui secara bihari-bihari tong loba anu saratri tong loba anu bunuh diri sepi paling tawong rampok jeung pencuri. Dina impian teu weleh datang, dina lamunan teu weleh ngalangkang, jumajunan dipika cinta. Ayeuna duka di mana, lalakon nu kalakonan pinuh rasa gagegeut rejeung ka deudeuh. Sili tetep pinuh kadede kabagjaan urang nuwaan di jug-jug lain jug-jug di antosan damua datang tebeja tecarita jujunan duka di mana carita cinta harita ngan ukur
kari harepan daun kiara raga-raga ngoleang kabawa angin hayang iuh make payung kumaha muka kenana hayang wawu jeng nupun gung kumaha ngakalanana pusing rusing tadi hiding ngabela katine rasa tersangka atuh tersangka hese capek tumarima dina impian teuleh datang dina lamunan teuleh ngalangkang juna-junan nu dipicinta ayeuna duka di mana lalakon nu kalakonan kageget rejeng kadede silitetet pinuh kadede kabagjaan urang duaan dijug-jug lain jug-jugeun di antosan geuranya penonton da moal datang kan kebeja teu carita jujunan duka ka mana carita cinta harita ngan ukur kari harapan daun kiara raga-raga ngoleang kabawa angin. Nya, kade ulah kabawa angin. Urang sekedap deui apan bakal pesta demrokas. Wis ulah, kul teu kenging wae ka sasabaan ka luar negeri. Ah saang ka luar negeri. Emang Mang Adang tadi teu nari. Tadi teu nari. Apa kayana urang kaping 17? Heeh. Kedah ngadugikeun hak suara. Teu kenging aya nu enggeul. Jadi tadi Mang Adang kikilan. Ngomong cacat tap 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 enggak ciri kos tak apa kieu. Temenan. Jadi tadi urang mah kikilane tuluy da ayeuna lamun teu penting kitu-kituan bisi disangka kompanya. Tah eta. Madang kikilan. Aye ka aye ka mobil sakumaha dinya? Numpak mobil. Numpak taksi urang mah keureupe. Di kumaha? Kikieu. Heeh, lon teu. Hanya tah henteu. Lamun megat mobil ku peureup tibatan hayang eureun. Anggul hayang nabrakeun. Oh lain urang mah kieu nya. Kumaha sak madang? Sunak hiwari jeung sunak naon sunak kamari dihijikeun dina AKTV. AKTV. Meni hebat ieu. Lain kan ning sunak hiwari mah bareto mah pan sunak kamari mah make jeung aya lagu-lagu Mang Utunan. Kumaha cingan? Bisa kitu. Bisa kitu. Cisok. Cisok. Eta teh kudu dipiara. Kudu. Eta teh kudu dilestarikeun. Sok atuh. Sok atuh.
Orang hirup teh sapongbrong teu kongang iso menang-menang teu bisa ngadolot sakahayang abong hirup geus diukur gelar diseng ku kadarna jan ceuk geus takdirna jan rada geus kadar deuk cerewen geus papasan paparin ku si Yang Maha Suci. Oh, sok senggolan. Papa tentiku Yang Maha Suci. Tingtikin hade ka Gusti badan pasar ka pangeran-pangeran nyatana Gusti Gusti Allah nu kawasan muparin man bae teu wiji ka cabah makhluk makhluk agleng makhluk lain sami teh di wilah-wilah Agus Samud bae pani iding onon. Di wilawi. Seni kamari seni aja na beda deui kumaha buku kerancung jarang herang apa nondek kok wayahna kudu dicekok oh kedah ngadilan nongan belum batok gandalan talian rok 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 udah lah badul suku pacar bujur tepas mata kelok mendilo ngok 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 batang bujur mani herang kasakit tepet teorok mentong cekok seni seni awan tapi dihijikan di angkat TV jadi merna nonton. Jadi bisa laku pupuh? Bisa. Kumaha atuh, Den? Cung. Estu untung nu bisa mu punjung indung. Tah eta teh ngaranna teh naon, Cing? Pucung eta teh. Tapi diganti ku Mang Adang mah. Cisok. Bulu tuur nu dugul tuluy murudul. Kuku ulut udur bungkul numpuk 70. Ulus tunyung unur buduk tuluy pupus mah. Maot eta mah. Maot kitu mah. Eta teh naon teh? Pucung, pucung nya. Ayeuna lamun Asmarandana. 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 Contohan ku abdi ye. Contohan ku abdi. Paraban anu babaku bangsa jagong jeung hajeli. Sarupaning sisikian eta ka beuki japati. Beas beureum beas bodas kana sangu oge beuki. Tapi ku Mang Adang dia. Mang Adang. Weh renovasi tukang renovasi mah. Mang Adang. Mangga bekel. Jalma galak ngagalasak cang cacah nampa balangsak. Ngalawan namahan matak datang panyawat ngadadak. Hei. Tata makaran jabadak. Waragana tata nyampa kapaksa ngakanan cak-cak. Model ayeuna kumaha anu ayeuna laguna anu balak-bak sok balak-bak balak-bak sok bisi bisi taros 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 sok lagu kentang lagu kentang sok lagu kentang hayang terang anu beulah dieu hayang terang balak-bak balak-bak ibu lagu keun balak-bak. Oh, diganti ku abdi supaya muruakanti. Sugan mah. Deden lewe hese repeh ngeleketek rek ngegel. Oh, bener adamna Neneng getek eleh deet gedeng nyenge rek mere. Mere bener. Seserenge seserenge deden rekel gek nyeng cale rek nenen. Nenen. Rek senenen deden teler gelete rek hees neneng ngeset rek pepenek kepes kepes beberes. Bener bener deden kerek neneng jengke serepet nempel wc rek wewes. Eta masalah kupu-kupu nah, ayo lemah orang galakan dari kewajiban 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 deh kurang tahun deh mak kurang tahun deh ayo lah ayo lah thank you.
hiji raga ngababatang dihadapun mega malang ditandasa dipakaya katelengesan katelengesan nusa estu eta jama geus lila ngadon unta nyar napkah keur turunan jeung pamajikan jeung pamajikan dedeh teuing lalaki ngalungsara kuraja pati taya pisan anu bela mi asih karena ragana ragana hari hianeun leungeun deungeun tega temen teu teuing nganiaya bebeakan kamalinaan kamalinaan raga ngababatang dihadapun mega malang ditandasa dikakaya katelengesan katelengesan nusa estu eta jama geus lila ngadon unta nyar napkah keur turunan jeung pamajikan jeung pamajikan dedeh teuing lalaki ngalusara kuraja pati taya pisan anu bela mi asih karena ragana karena ragana hari hianeun leungeun
deun tega temen teng teingin nganiaya bebeakan kamalinaan. Majikan majik lahir majik batin majik rasa pangbalikan pamajikannya urang teh urang yang pamajikan me atuh ayeuna namanya atuh kudu diurus pamarajikan apan suami istri istri ingin selalu tepat tapi dan indah suami akan berusaha membagikan suami istri ya itu hayu ah urang urus pamajikan jeung anak ayeuna mah yeuh ayo atuh ah.